Bang, tukang ojek di mana ya? Kunaon, Neng? Puguh ka urang. Lah, kok nggak nyambung ya? Kunaon, Neng? Bogoh jasa ka urang. Tukang ojek, Bang, saya nanya tukang ojek. Kunaon, Neng? Dek langsung nikah. Aduh, langsung ngajakan nikah bae. Wah, kayaknya ini orang budek deh. Diajak ngomong gak nyambung. Bener, Neng, dek langsung ka KUA. Wah, nggak jelas lah. Tanya ngajak buburuan. Ngapain sih ngikutin bae? Ayo, ayo. Nyaho abang ge, ayo. Ayo apaan sih? Udah jangan ngikutin. Oh, geus siap jasa ye. Aja lah teu kudu bebeja ka kolot. Iya apaan sih? Orang jelas bener. Ih, encan, Neng, can nutup KUA mah jam sakieu mah. 24 jam. Ayo naon sih ribut-ribut sia di rumah saudara aing, ih teu sopan. Ayo naon sih, Meng, ayo naon? Cewek aing ya? Bukan teh, bukan. Tuh kan bener nyana ge ngaku. Ih, Komeng, cek nyana ge lain, sia ngaku-ngaku. Oh iya, nyana ngajakan ka KUA, can nutup kan? KUA. Emang bener, Neng, ke KUA? Bukan teh, bukan. Tuh kan nyana hayang ngeun jasa ka aing. Geus ngebet jasa. Ih, sia Komeng, Komeng teh berubah dari dulu ge kupingna budek budek bae sia. Tai. Oh budek ya mah, pantesan teh ngikutin bae des tadi. Heeh, budek nyana mah. Emang sia hayang kemana sih? Ngojek teh, tapi dia ngajakin ke KUA bae. Oh, hayang ngojek ke KUA. Aya teh di ditu. Pak Komeng nyaho. Tuh kan bener, masih muka. Ayo geura siap jasa ya. Yaudah, ayo anterin. Tuh kan. Hei. Tuh kan, tuh kan. Teu nyambung jasa sia. Geus las dia ka ditu. Tai emang. Aduh. Mah, yo baik ya kamarana yo. Aduh, emang keburu jamuran ya aing. Cicing di bae. Aduh, aing percuma aing meuli kopi age. Duitna dipake ngojek. Jadi teu kabeuli patu kopi age. Bang, tahu tukang ojek nggak di mana? Heuing, KUA di mana tempatna? Teu nyaho. Teu nyaho. Tukang ojek, Bang. Abang tahu nggak tukang ojek di mana? Heuing, nyana geus teu betah yang kawin jeung aing. Teu nyaho. Ih, gimana sih ini orang? Nggak tahu mulu. Wah. Woi, ngojek woi. Woi, ngojek woi. Aduh, sial. Tuh kan nyana mah nyahoeun, Neng, nanya ke nyana mah pinter pan nyana mah sekolahnya di Amerika. Yaudah lah, Bang, kalau nggak tahu mah, makasih ya. Tuh kan, Neng, tahu kan dia mah. Aing aing. Teu nyaho. Nuhun nya, aing. Awin. Aduh, aing udah pengenani. Saya naonnya? Aduh, aduh. Eueuh di barang. Eh, Pak Ustadz, maaf mau nanya. Ya? Tahu pangkalan ojek nggak? Ih, Neng, Neng, ulah deui ka nyana mah. Nyana mah sangean. Ih, padu bae sia. Ah, masa sih, Bang? Kan itu dia rapi pakai kopiah. Nyana ngomong gitu, Neng. Ih, Pak Ustadz ulah tuh. Heh, kitu amat ya, Meng. Bisa teh sih sapoe teh nyeun aing darah tinggi. Ih, sok nyieun fitnah, fitnah teu paruguh. Untung bisa aya wewe. Oh, mah pihak sia. Ih, nggak pada jelas banget sih ini orang. Udah, Bang, udah. Abang tahu nggak pangkalan ojek di mana? Oh, heueuh nya nyaho tong ojek mah kedeung ye. Neng ulah ngadengeun omongnya nanya. Fitnah tak fitnah, bisa salah persepsi. Dek diantar mah. Tuh, tuh, tuh Neng nyana. Ih, ulah daek, Neng. Ih, kamari ge aing dek dibacol. Aduh, emang di mana Pak Ustadz pangkalan ojeknya? Oh, Neng, pang ojekna. Dek ieu apa dituduhkeun ya? Amun dituduhkeun, Neng ke lurus, ke belok ka kede, lurus deui, belok ka kenca. Tadi tepatna. Ustad, Ustad, geus atuh. Pan nyana geus deuk jadi jeung aing. Pan malah dituduh-tuduhkeun ka ruyuk. Saha anu nuduhkeun ka ruyuk, Komeng? Aing mah nuduhkeun ka pangkalan ojek. Ngerti teh sih? Heuh, Neng. Ya udah tuh, ayo Pak Ustadz. Geura, Neng. Sudah sih. Tuh aing deuk dibacol di bae, Neng. Cicing, Neng. Hampura ya wayahna ya. Pak Ustad bisa nganter. Neng, apalkan jalanna? Ya, Neng lurus. Ke belok ka kede, lurus deui belok ka kenca. Tadinya tepatna. Pak Ustad bisa nganter ya, arusan dadak poho. Kudu diselesaikan nya. Heuh, geus. Itu aus ya. Pak Ustadz, makasih ya. Ya, Iya, aing deuk dibacol di bae. Dasar sangean. Ngomong aus ya. Rem jarah dongan. Jalan mana bae? Tem deui. Ah, lumayan masih nang tilu jalan. Nah, itu kali tuh tukang ojeknya. Neng, lalaunan atuh. Bang, tukang ojek ya? Bener, Neng, teu salah, Neng. Halo, Neng, tukang ojek, Neng. Iya, Bang, ayo anterin. Tapi anterin ke mana, Neng? Ngojek mah ngojek. Cicing sama tai. Mau ke rumah saudara, Bang. Oh, ya udah. Atuh ayo, ayo, ayo. Ayo. Oh, bener eta, Mang. Mana Neng di dinya tah? Neng di dieu mamang ngojek dari dorong. Neng di hareup. Eh, sia ka mana? Sia ka mana? Sia ka mana? Ih, itu mah sia. Kemana? Kemana? Saya mau ngajak dog di dinya, emang ngojek. Ayo Bang, buruan. Eh, iya, ayo, ayo. Ayo, tanda tangan gitu, Tang. Ayo, ayo. Ih, deuk dibawa ka mana? Eta deuk ka KUA jeung aing. Ah, bodo amat. Geus ngajedog sia di dieu. Terus neng lah. Amat lima budak neng. Aduh, aing mah. Karek ge aing deuk boga istri. Bebeja naon yang ka emak.